Sejarah ini itu akses jalan utama nunepungken Kabupaten Ngajuk juga Kota Bandung, gejet balukarca tina limpas na walungan Citarum timimiti 30 tepi ka 50 senti. Eta musibah caate ngabalukarken patali marga di eta jalur jadi kateg. Kayaan Jalan Raya Banjaran Dayeuh Kolot anu mangrupa akses utama pikeun nepungkeun Kabupaten jeung Kota Bandung kakeum caah balukar limpas na walungan Citarum Perebo isuk-isuk. Eta caah anu ngeum teh timimiti 30 tepi ka 50 senti. Eta caah halatan limpas na walungan Citarum teh ngalantarankeun patali marga di eta jalan jadi gejed. Kukituna kendaraan boh motor boh mobil katiten ngarantai. Di Namprona, rea kendaraan utama nak motor anu mogok lantaran maksakeun mentasan jalan utama anu kakeum caah. Motor mogok juga gitu, Pak. Ah, banyak. Ini mau dari mana mau kemana ya, Pak? Bapak ada dari Kedaya Polon, mau beli itu, beli apa? Beli ya? Beli makanan. Terdampak ini gimana kan? Lebih parah dari yang dia. Sampai mogok juga. Di sana mau kemana kan? Parai. Eta caah anu ngeum jalan utama tur tapaimahan warga di Kecamatan Bale Endah, Dayeuh Kolot, Bojong Soang, Kabupaten Bandung teh, dirong masih bakal karandapan lantaran hujan gede masih bakal narajang Bandung tebeh kidul. Rezitia Prasaja, Bandung TV.